Sor Pak Guru ah. Ibu hajat anu gelis ialah ku tepang sono ulu araraya ke tepang ma di panggung seni gitu ke tepang di panggung seni di panggung seni tak geni sesalaman cua Pak Guru. Aya Pak Guru. Tilam sono kasanggakeun kanggo urang Kuningan ti urang Majalengka. Toba. Tilam sono kasanggakeun. Eulah. Tiap dieman, tiap bisa parangkata nyanggakeun silaturahmi. Tiap bisa parangkata. Raos raos. Bade nepangan Abah Idi anu mana Abah Idi Abah Abas tapi majang anu sayang aya mah aya disuai Abah Idi disenggol tapi majang anu mana Abah Abas deui anu bageun sora Abah Idi sok dibelat suka deui lamun pangi di batang pekat durian suka dimah suka dibeli kupati kanggo Abah Idi anu mana cobi majeng sor Abah Idi ayah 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 Abah Idi anu mana sor Abah Idi Abah Abas, Abah Mariadi, anu bager disuai Abah Rohyadi, disenggol cabi majang anu mana kanggo Abah Mariadi deui cabi majang anu sayang Abah Mariadi, Abah Abas, Abah Idi, Abah Mariadi, anu mana Sobi majang Abah Idi anu mana Abah Idi deui haturan wilujeng tepang ya Abah Idi hatur punten ya Abah Idi bade kaul mangga Borondong ti majalaya Abah Rohyadi anu bagas.